hukum ayeuna teu adil teu jujur, duit anu kuasa, duit jadi jalan, persidangan geus direkayasa. Penegak hukum ngajual diri wujud negara ko, tapi ulah penjara tetep nangtung kudu sieun. Urang babarungan baris lawan ulah mundur. Urang Sunda geus waktuna kudu ngahiji. Urang suarakeun keadilan wujud cinta ka negara. Hukum rentang geus teu bisa dipercaya. Aya duit, aya jalan, keadilan teu berhartina. Penegak hukum ngajual diri wujud negara korup. Urang moal cicing, urang moal tarung harapan. Anu boga hukum, jalma anu boga duit. Anu musuh dipencet, dikurung bari dihukum. Dipaksa kudu ngaku, difitnah jadi korban. Kumaha bisa ngandengkeun hukum nu geus kotor kitu. Urang teu sieun, hayu urang lawan. Dikeun keadilan anu sabenerna teu gampang dituku. Cicing teu aya guna, ayeuna waktuna nantang. Hukum urang kudu bersih, kudu adil, kudu sawata. Sugan poho jeung amanah, poho ka rakyat. Teu bisa dihianatkeun, hayu urang ngangkat sorak. Supaya keadilan bener-bener aya di Indonesia. Hukum urang kudu jadi harapan, hayu urang bangun, hayu urang berjuang. Sakumaha nyarina urang kudu ngadeg keadilan anu sejati. Eta nu jadi tujuan urang, tujuan urang, urang.